Sampurasun pamirsa kaum dangu sadaya di mana wae ayana tepang deui sareng channel Agus Kopdas sapertos biasa sim kuring Wawan Rustiawan bade neraskeun hanca anu katunda nyaeta carita nyambung yasana Agus Kopdas dina carios arwah males pati bangga wilujeng ngadangukeun. Beneran beralik ke markas si codet emang beneran nepo kayaan markasna gempling malahan mah waek meledong. Kamarana si Japra jeung anak buahna ditugaskeun ka jaga ieu markas meni jempling bari meledong kieu ceuk si Sodet hemeng. Keur kitu kadenge anak buahna nulian pating harau. Naon sate Juna Juardi pas lain lalaki weh pating harau kitu cek si Codet nyentak ka anak buahna nu ngaranna Juar si Jap si Bale ngomong deh ulah arap eueup kitu jeung nu keueup-eueup itu si Japra jeung si Latek katut si Diding dihakan meong komandan ceuk si Juar hari weus-weus. Wah mainnya aya meong asup ka dieu si di kapanan geus dipasangan eurat sakuriling markas urang teh emang si Codet teu percaya. Itu di wangunan tukangeun pos jaga komandan gerak tempo cek Juar deui masih keneh bibiri gidigan. Ayo urang tempo teh masih Codet tuluy ngingkig nyamperkeun wangunan tukangeun pos jaga. Mengeran nepi ka nu tuju nyampak anak buahna keur arongkek butah uger ngariung-riung tilu jasad nu ngajapapang. Awakna rajet teu mangrupa kawas nu kekesak ku baung. Piwatireun jasad Japra Diding jeung Latek teh. Moal nyalahan deui kumaung ieu mah. Sobri, Yunet katut opatan deui geuwat kubur ieu jasad. Nu sejenna benerkeun pagar sakululing markas. Meh maung atawa satu nuliana teu bisa asup. Ceuk Codet marentah ka anak buahna pamikir manehna ieu jasad tiluan teh dikekeyeuk ku maung. Siap komandan. Ari anu tiluan deui kabaran aduhnya tema Sobri hemang sabab Domon Aceng jeung Juher oge eueuh di markas. Awas nama lumpat ka jero leuweung wayahna parentahkeun 10 urang sidaneangan. Codet nembalan tuluy marentahkeun anak buahna pikeun neangan Juher Domon jeung Aceng. Siap komandan.
tembak Sobri deui. Tuluy Sobri marentahkeun anak buahna lobana 10 urang sinaneangan Juher, Domon jeung Aceng nu teuing di mana ayana. Jarwo, Ilaing jadi komandan euy. Pingpin anak buah Ilaing neangan ka jero leuweung bawa bekal sacukupna. Teangan nepikeun ka Kapanggih. Lamun can kapanggih ulah kabalik ka markas. Sobri marentah deui ka anak buahna nu jadi danru ngaranna nyata Jarwo. Siap komandan, perintah dilaksanakeun. Tembak Jarwo singet. Pamirsa kaum dangu di mana wae ayana. Ringkes sarita, Jarwo nu jadi danru mimpin anak buahna nu lobana 10 urang geus arasup ka jero leuweung. Barawa bekal sabab bisi dilila di jero leuweungna. Parentahna lamun can kapanggih ulah waka balik ka markas. Lincak poe kadua nu diteangan can kapanggih wae. Peutingna dihanapeun tangkal maranehanana nyieun saung tina kalakai jang istirahat. Tuluy galumreng. Barudak, wayahna urang lakonan di parentah euy. Sabab bari kumaha oge si Demon, Juher jeung si Aceng teh batur urang keneh. Omat ulah pemencarnya. Lamun aya maung atawa sasatuan nu sakirana ngabahayakeun, tembak cek Sobri ka anak buahna. Siap dan arek sabaraha poe urang di leuweung. Anu jadi anak buahna nanya, cantang tuh engke we lamun bekal urang geus beak tuluy saminggu can kapanggih wae kakara urang balik ka markas. Tembak Sobri. Siap ari kitu mah. Geus ayeuna mah sarari heula 2 jam sewang. Mutiwan bagian jaga pilih ganti dululian. Sobri marentah. Laju nu sejenna sare kutun Madsadi jeung kawang ka bagian jaga. Peuting nyerelek simpe jempling hilir suara angin ditempas ku suara sasatuan leuweung ditambah sesegrok da bagong jeung babaung ajak di kajohan nyieun kadiaan jadi keung. Keur kitu kutung nepok ku kolebatan kelirna bodas. Naon eta tuh kolebatannya? Cekutun. Mana? Daunna naon ah? Tembak Madsani. Tuh, deket rukun Kirai belah kulon. Cekutun deui bari nuduhkeun kapal bah rukun Kirain hieu. Teu lila ieu jelema nu tiluan ngadenge suara awewe cirik ngahing-hing. Lalila jadi mungkin tarik suarana. Saha eta meuleuh atuh? Kawang Hemon. Hayu urang teu poho. Tempas Madsani. Laju disambeurkeun meneran geus deukeut ka eta tepat nu ceurik teh suarana pindah ka belah wetan, tuluy diteang ka belah wetan, geus deukeut ka wetan pindah deui ka kaler. Hayo kitu jeung kitu we. Meneran deukeut rukun awina gawir eta nu ceurik teh teu pindah deui.
tapi deui euy geuningan buat kurang depo putun pada saran hayu bisi saton sok ngahakan jelema tembak mereka cekawang bari lempang nyamperkeun bari ngokang badiana beneran geus tepi kana rukun awi nyapak awe keur nagog ceurik bali lihat nutupan beungeutna saha eta nu ceurik cikiwari di dieu tuh barsani emang coba deketan tanya saha gitu cekutun ke kawang woi kawang turun nyamperkeun geus deket woi tanya neng mana make aya di dieu saha di neng kasarung gitu kawang tumanya eta awewe kenimbalan kadon hayo nutupan beungeutna kajauhan ajak mungkin tarik babaungna sora sasatuan peuting mangkin reang neng nimbalan atuh kawang mungkin penasaran sabab kenimbalan wae tuluy kawang nyekelan leungeun eta awewe barang leungeunna geus dicekelan eta awewe teh ngalieup kawang kot kang horejat beneran nempo beungeutna sing horeng eta awewe teh beungeutna pohara pikasieun hideung geus terang panon keluar tina kongkolakna iring bilatungan ceulit tinggal sabelah puntuna arang ngeteng tuluy seuring ngahiji barang tos kitu waktu stase pamirsa hanya kapisan cag kurang tuna dihanjuang siam heug urang teu dihandelem sieun tunda gesan aleun teu gesan sampeureun mangsa datang urang sampeur deui hatur nuhun permios.